syukur bager teu karasa geus rai incu jeung eta incu teh deui meuni flash mangker ngora kitu pisan marukan teh baheula mangker ngora eta da kawas kitu lungguh-lungguhna teh marukan teh cuh ayeuna kieu soten awak pasiksak da puguh umur da baheula mah keur ngora atuh da soal kagagahan kakasepan mah da teu kurang atuh da marukan teh atuh da baheula mah asal dorna liwat ka ambo we minyakna dan ngiclik awewe teh marukan teh baheula mah atuh nempo bang-bang kombayana make kaos lekbong awewe teh ngagalentoro teh sirik yeuh marukan teh ceuk mang oge ceuk mang nyuhun ka saya bagorerang dawuh timalan kaula nun oge hapunten tina sabudaya ning kalepatan agung sumawon ningali paralun kasuhun nu ninggalih nu dipamrih hapunten anu diteda ama ditampi oge dihampura ku amat tina perkara kasalahan urang pada silih hapunten bae sabab sanajan ama sakit kakolotan sasatna kolot kalau jadi anak tetap dari salah mah teu kolot teu budak sokomo deui apanan ayak paribasa ai manusia mah da bener wae sidik lain malaikat salah wae da lain setan mun keur salah kasalahan mun keur bener kabeneran teu daya teu upaya angin Gusti nu kagunganana nu matak lamun dorna salah tong disaralahkeun ceuk mang oge heuh jelema mah tukang hilap atuh kadang-kadang jelema teh sok fitnah teh kadorna majarkeun tukang ngadukeun domba tuh iraha dorna nu nungtun domba karepek pikir asa teu pernah dorna nu nungtun domba majarkeun teh dorna sok ngagorengan jelema iraha majarkeun teh dorna sok ngagorengan jelema ada cara atuh da dorna kaceluk ka awun-awun kaloka jana pria jam paring angin-angin tukangnya nyakel tasbih cing cirining jelema ahli ibadah cing cirining ahli tapakur atuh da dorna mah lamun ngarah kudu dibejakeun zikir ge 40.000 balikan saeutik aduh marukan geun teh tahajud oge atuh 50 rakaat teh saeutik teh gila kari-kari ku batur kabejakeun tukang ngadukeun domba asa patoja ieu sakaing mah eta mah fitnah we da ngarah kudu dibejakeun matu dorna mah nincak haji geus 7 kali atuh gila nincak haji tah eta teh ka Mekah nincak haji kumaha asal aya haji liwat layak beungna ceuk mang kitu Daud timalan nuhun ama apunten urang rada dinas aya mah aya di bawah dinas aduh asa kumaha tuh da sajabina teh taya kresa timbalan naon purwakan jeung rambang ngangkir linggih sanes dina wanci kaula nun kelanan itu kasepuhan ulur cupu panawa Kakang Semar Badernaya yap majeng kapayun calikna kapayun atuh saha teh naon sepuh saha teh si Semar leres kapino ai soban teh di rumah aspal coba eta nah ai Arjuna make jeung ngangkir jurik jarian sagala rupa asa kabina-bina seun kasepuhan sepuhan naha meunang sepuh ge di baju meureunna nya ge kolot nya kapayun Kakang Semar kaharep mar kapayun Kakang Semar aduh ayana nu jol karareung si Semar ngahaleuang teh paralun kasuhun langkung ti payun ti simabipun Semar bade nyangakeun Semar pangapaktos ku hunyuk juragan pangaulaan ditampi nuhun Kakang ku hunyuk kasepuhan ti sokalima terima mar kuhunyuk juragan anom ditampi nuhun
saja binati eta nada dihapunten tina sabudaya ning kalepatan ageng sumawontening alit paralun kasuhun meninggalih nu dipamri hapunten nu ditedayani mugi ulah kira ngahapunten dunungan pada saling malum hatu saja binati eta aya kersa timbalan naon Purwa dunungan ngangkir linggih ka kadipatian karaton anu saki harurung harerang asa kuala lajri ngadampal pagelaran anu saki harurung harerang aya sesangkan gening tenana sing orang tiada dina asyapi hujan ngadeng si Semar ngaluang aduh satadina hirup arek senang-senang rek poya-poya datang si Semar bulu punduk jol sing parurindi aduh nanaonan make jeung diangkir segala rupa nah Sun bade ngiringan we sun oh nyata semah yang miluan ari udunan mumuel semah ayeuna lajo hayang panghareupna sama diuk aya udunan pangreutikna dasar si Semar atuh da aja make re mau ka era we sok aya tuh ai suri hayang pangtarikna geura cuk mang oge tong dibawa deui teh mah pijeun ka siapa nya dawa guna jeung mangfaat hambur ongkos teh loba jeung bayareun kok deui asa kira angakokane sok mang beda angakokane rombongan ieu mah tuh mangga nyangakeun bade ngiringan sun ya aya kersa timbalan naon ieu teh purwa diangkir linggih teh nun aya naon kaula nun jeng Arjuna cok ta ieu teh amat teh ngarasa melang tapi nempo kana hidup mah geuning estuning bisa dipake contoh keur kabeh sasatna masyarakat khususna nonoman di Amarta dawuh kapino Aisyah kira-kira na budak nu berengsek mah tong hese barak atuh dah bawa ka barak ayeuna mah cung pada dieu cek mang oge atuh dah naon hese mikiran budak blus ka barak tuh jeung eta nu hayang dikabarakeun teh lain budakna kalah indungna hayang dikabararakeun marokankeun teh gitu panayagan baraong majarkeun teh cenah geus soream ngaulaan salaki mending di barak gitu cek mangga atuh da lamun dititenan heuh kudorna karasa baheula keur boga pamajikan rada aya teh ku dampak media sosial oge ieu teh ieu kaum hawa teh geus beda ngaulan ka salaki nah kumaha da eta nu digugulungna teh handphone media sosial tiktokan ka cenah teh FB-an tuh eta geura aya rek TikTok mah geura mun sagala dipake lipen setip marukankeun teh bola-bola bulu mata eta bayangkeun rek jeung salaki dar make kaos bolong si goblok cek mang eta aya rek TikTok teh kadeuleu ku batur geura make hand body dah nah aya rek sare jeung aing ngandor make autan si Bangkar Wara cek mang oge atuh tah teh dampak buruk media sosial yo kudu bisa ngagunakeun teh kudu bisa ngamangpaatkeun teh cek mang oge kitu sabab awewe nu bener mah cantik ya jang salaki tah eta bener dangdang jang salaki rajieun geulis derek senam cek mang oge salaki teh balik di sawah teh ngadon ka di WA papah punten cenah endogna di kulkas mamah lagi senam ieu mamah lagi jumba eta ieu dampak buruk loba nu salah kaprah yuh tara hayang ngaresik-resik awak da saur jisim abdi mah ulah nyalahkeun teuing pamajikan kadang-kadang loba lalaki nu nungtut itu jeung ieu tapi ngaresikeun teu sesuai ana teh mun tong milu ngomong sakismin asa dipangmeunangkeun sia goblok asa loba nu ngadukung sia kadang-kadang loba salaki anu mentingkeun hobi mancing sapoe-sapoe
poho ka pamajikan anu temah nama geningan pamajikan teh neangan kasenangan di luar imahna. Akang Naon rame euy? eta Bapak dikeprokan bapak nu deui. Hah? jadi selebritis bapak. Bapak jadi selebritis kita tadi aing ngadengekeun di dieu deui. Eta dorna kapsida cucupna ka bapak aing dalam deukeut dari kitu aing. Heuh atuh da. Nya. Teu payus munggu diwiku teu layak aya di pandita mun teu era-era ku janggot aing. Mun urang mah sing era Pak RW janggotna panjang da teu kitu rasana. Nada teu kawas dorna. Nah, da teu kawas dorna. Tuh. Dek oge deuh aing. Lah, ka dieu ya. Di jero rame itu. Yang Lan. lain etanya meni sok loba pisan nu berdalih-dalih agama. Nya, ngaluhur pake kedokung. Ngalukur dipake kedok kadang-kadang tina papakean unggul geuningan. Nu matak ayeuna mah ulah kapancing ku tampang. Ulah. Marokankeun teh. Nya. Tampang masuk alah sok ngabobodo marokankeun teh. Nya. Komo tadi cenah di media sosial kitu. Tadi di media sosial ge sok loba nu katipu. Kuring oge menang kabogo hari fotona di media sosial geulis di tepungan geus 70 tahun atuh. Marokankeun teh. Tuh, ceuk dewek lamun si Semar datang desa anak-anak atuh. Taya gantungan moal teu beak anak si Semar ieu. Geus yakin ieu. waduh aya anak juragan pangaulang Ay colok. agan kapengker agan geuning sanes akon-akon ieu teh nun Amuing agan ieu nu dipikaharep ku pihak katilu. kade priatna sing hati-hati juragan ulah aya nepi ka Rajapati anak jeung bapa amuing Panuhun juragan lebatkeun deui eta keris bilih janten kaawonan aya nu nalingakeun. Tada teuing gujrud salemur ear saja jagat. Nu tadi nyingsieunan ari berita mapan sok dileulewihan ku balarea. Kesangka geuning penana sing horeng kieu dadina. Warah si Semar tuh man, warah. Nah, kabina-bina teuing ulah nu ieu nu dipiharep ku pihak katilu sun montong ka dieu Semar. Lauk buruk milu mijah sia. Saleuheung keneh lauk buruk milu mijah bakal milu hirup jeung tibatan lauk mijah milu buruk Balik-balikeun sia. teu dibalikeun mah pantutung nu Kepret tadi kepret. aing teh rektor teh luas pisan teh nembal ka aing Aya bahan sia dipaehan ku aing Semar nyingka. ulah Aduh, akang. nuhun agan diurus di zaman lembut nun ngadon mulang tarima ku nyiduhan Tuh, di lemah teu gablek elingan bari ciduhan teh nuhun cenah. Nya. disajajarkeun sareng kekeset di sim abdi nun sareng tampolong Nyingkah ku aing di podaran Semar. Mun urang mah ulah pipilueun teh kolot hayang pae kumaha teh. aing teh can kawin Can kalaksana bapak astagfirullahaladzim can boga son. nah kabeh teh duh aing